jadi asih lo no, cara tipayu bongkaran kubuka hatura wilujeng sadaya anu dipayu para ulama hariri sarininga di kanggo kakersenal Saiful Hajat Bapak Jaya Miwa Ibu Nani sekeluar hariri tanda ning eli Sana Palura Sutisna Miwa Ibu Kawisi jadi paripur
jeung sadayana sareng bisa lemah mulia. Buka lawang hiburan di lawana jaib pemang wajika kagungan Allah au sadaya maha suci ida sawasiwi es sili sawasi uran kanggo kasadayana di parayu palura Sutisna kiwai ati nagasa ibu ani saibul ayo Bapak Jaya Sebol Hajat Miwa Ibu Nani sarang ke para karuku nyagaku iya pak makti ulu gitu loh pulang tadi
Sadayana sing ulas asih kamanten welas asih ka makhlukna laksana ke sadaya nyondong sadayana kempel-kempel mama tepihan cegahanana kau kekerasan apa Pak Jaya miwai pun nani sekeluar diru prukul namada suci alus laku Sutisna mewah itu muliakan diri pribadi mawar diri taliti nyocunya nanada kamaha suci urang nampi Allah rahmat Gusti Abah Randul Maica Bang Esther, Bang
Kristo Parok. Ulah ngarempak papagon lulus ikin op agama cuma dari agama, agama sarang dari agama. Oh, seni yang seni orang rukun nyeju. Kudu hadi jeng sasama gunaka. Tak etak kudu hadi jeng sasama jeng dulur-dulur sadaya. Sing manfaat menang rejeki geus sakedik ageungna. Alah aya dina karidoan. Ulun. Ei sakang menang. Sing baragia terutami kanggo kadua mempelai sing rukun. Dina poe nu kamari ieu sih. Kunaon kitu mah? Bajaya basinar pusaka warna sebo beng nyanggakeun sadaya daya, nyanggakeun sadaya daya saaya-aya kanggo ka para ulama anu teu bisa ngarucap. Di barung ku kasabaran bari iman ke pangeran. Allah si Eli nu mata kurang ibadah bisi aman nda loba loba salah. Ampuraeun sing seueur kahilapan kasalahan. Di dunya ulah gagabah tekad ucap. Moal. Kupur. Tekad ucap katut lampah mamah ani saebul be eh nyondo nyukuhan ulah gagap lulur jadi hati-hati. Amin ya Rabbal Alamin. Mugi Gusti lumantak
orang si eling kanu ngabe perang peti. Eling eling mangga eling jangan duduk rumingkang di bumi alam terma ragataya pangasa. Siapa aku? Lora Sutisna. Di dunia tak icam apa itu loba gogoda urang eling kana diri si diri dak kedal kedal janji aturan kang kok orang gokil salira waca balaka salira wa mana kita anjar
Mak Bayu urang kadah ikhtiar nyanggakeun lagu guna nyanggakeun lagu guna di kampung di kota Hatur. Panjang Bayur ish geus kakoncara alah Panjang Bayur punik matrasana aturan pangarsa Panjang Bayur lintas pasir ka Payung sampe arana Panjang Bayur anu di reka reka haturan Panjang deui aturan mata kabita aturan Panjen Bayur lintas pasir Bandung kang masuk it it pangasna telur it bisa daya gagal it sepuh jemur mangga cobian deui adona Bayur aturan adona bilih panasaran adona Bayur deui payam ti Bandung it hante sambaran alah sampe asal es mata kabit Allah Eye Bandung kang mas Kitos pangosna kusadaya gagal pabong apa sepuntung kurang cobian deui is bilih panasaran alah payam ti Bandung hante sambaran waduh di mana mana di kampung di kota dikit apa Nona Mina hey. Kumata kabitan Oyem Bandung kemasin Pangaos nak telur kusadaya gagal sepuh jemurang kali mangga cobian deui bilih panasaran pak sawin anu bagir peuyeum ti Bandung asawin babon bilih panasaran peuyeum ti Bandung bilih panasaran panasaran apun teuing Bandung kamasuk
pian deui pilih panasaran peuyeum ti Bandung henteu samparang mangga cobian pilih panasaran tepat Boyong Bandung kemasur Padung Bayur pangaosna teuhur Padung kusadaya kagali Padung Bayur anu simpati sampe arana Padung Bayur pilih panasaran sampe arana atuyul godirek kareka atuyul deui naon amina hante samparan di mana mana atuyul bayur aturan apiul pung di kota atuyul deui mana mana apiul anu sayang anu royal geus kakoncar atuyul atuyul unik matrasan atuyul deui atuyul anu bagir sampe arana atuyul bayur anu di reka reka aturan atuyul anu bagir anu sayang nona mina op kumaha kabita do itu beuyeum Bandung kasur eta teh pangaosna teluhur atuyul mana kusadaya gagal sepuh jeung murang kali alah aturan aja mangga cobian deui pilih panasaran pasat kasawin kapayun heula pasat kasawin anu simpati di mana-mana pasat kasawin ku direka reka pasat kasawi hilir kapita heueuh Bandung kamasir pasat kasawi ayaosna teluh digoyang-goyang kusadaya gagal pasat kasawi sepujeung urang kali pasat kawin no bagir mangga cobian deui pasat kasawi di reka reka pasat kasawi deui anu mana anu saya royal pasat kasawi matrasan kunaon mama moal babogohan deui moal moyana sepuh abdi moal cenah tu abdi bosan putus deui
putus deui putus deui payu mulian pegat benang salajeng nak gitu mama cik bisa disambungkan deui bisa disambungkan deui nah cik pegat cinta pau mulian nak diserangan ku amu bisa disambung kembali. Aturan kagok kager senap, payu mulia narawa gabus semaja karawang. Soal cinta, payu mulia narawa gabus karawang. Tong dipakai kaulima. Diserang aku kersana pada langono, cirangon raya. Menegas masket. Alah, payu mulia. Sepuluh api kapayun deui aturan kapayun deui ah bisa rangku kersana pada long tapi omar tau mulyana rawa gabus karawang tong dipake ka ulina ampun pengersa pau mulyana rawa gabus semaja karawang menete tahan pau mulyana alah bisa suka ngeset elur komo lamun pau mulyana deui apel dina malem minggu apa au mulyana roga abus arti karawang aturan itu aku belajar tau mulyana rawa gabus karawang ini pekat ampun tau mulyana rawa gabus karawang aturan pengersa pada lamono Cirangon Raya rek balik isu alah wilujeng-wilujeng pada langono pun dulu tapi untung pada langono oman sahranggon ulu nyondong mama bagah-bagah le jujur eta pada langono oman sahranggon nyondong anu sanggup hidit-hidit tanggung jawab mual kabur alah apa dalam ano oman sah tapi lamun padalang ono oman sah ranggon padalang ono romang sah roga kabogo ranggon raya setengah hati setengah hati cici sorak ukur datang apa dalam ono oman sah ranggon kesebel kantong malir alah padalang ono apa dalam ono oman sah cici api kapok kunaon padalang ono romansa no bagi ranu saya raya saya aturan mama udah ini na sepuh api aturan anu saya yun helang royal pada langono apa hadiran anu saya anu royal anu bagir hadir non pengersa bagi suara wah ibu aja mimin anu pada ngantunkan ruangan bapak sebul ajat atur kenohon dulu jangan sih selamat di perjalanan mama nandir kawali mama nandir kawali ampe ba dalam honor maka Cirangon Raya ayo atu mama nandir kawali dalam honor Cirangon sah bayar laguna mama nandir kawali di badai haja dalam honor raka api anu bang Cirangon, anu saya mamah nandri kawali tit tit tit
panggon anu saya akhir nu royal mamahna Andri kawali raka abdi saya saya itu diserangan kepada lang ono omansa pada lang ono omansa ciranggon pada lang ono omansa pada lang ono bayar lagu pada lang ono romansa ciranggon ada detur anu mana mama Andri kawali abdi anu bagus kawali saya saya mama Uat wali diserangan anu saya Tuhanna Belendu anu royal mama Uat kali Tuhanna Belendu anu bagir anu royal mama Uat akawali mama Ani anu bagir akawali anu saya mama Andri kawali kepada hajar akawali saya anu bade hajar mama Ani kawali hajar Belendu dikawali anu si urang hiburan sasarengan mamah Andri kawali deui sebul hajat saya anu bagir mamah Ani lebade hajat dikawali tapi anu bagir mamah Andri kawali lebade hajat anu bagir mamah Ani lebade hajat dikawali menuju hiburan anu sayang mama Nani anu bade hajat sayang sayang kali Tuhanna Belendu anu mana atuh nyanggakeun lagu-lagu ukur datang paut pulianna sepuh abdi anu bager wilujeng tepang aturan itu mah jika anu petang bat pohoka ima aturan bakar sapa aja ada malawi ngajak hantir untah kang haji adang anu bagar boleh nyondok bajak masuk fitnah aturan pekerja wajah ada gempur paur ditunggu sang bojo obat aturan wajah ada kapayu naik naik mobil sedan kang haji adang bos mangga leh haji adang bos mangga jendela bisa dibalik peper wala sokelo dan kang haji adang ayo nyondong pak haji adang bos mangga tungtung napa kali aturan-aturan disenggol lagi lalal lala sono kang haji adang bos mangga oh iya yeah. Ditunggu sang bojo haji adang bos mangga lopak pangbeng
sewaji adang bos mangga papa resi kamulang ge poho naik mobil sedan Kang Haji Adang bos mangga ayo mangga de bisiti balik sokelodang hehehe salira Kang Haji Adang pohok bali itu lalala lala kade Kang Haji Adang bos mangga loba sinden kade Adang bos mangga rek mulang ge paho tepu oge paho asa paparose naik mobil sedan mangga de bisiti balik sokelo dan Kang Haji Adang ayo salira Kang Haji Adang bos mangga anu sipati Kang Haji Adang bos mangga deui deui bayar lagu Kang Haji Adang bos mangga oh, anu pagi ayeuna menuju hiburan di sarangan ku apa nak nunggu simpati di sarangan doi ku apa nak ambil di sayang sayang Eda Kang Haji ada doi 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 lir atau bayar doi bayar doi dan lagu saranganku apa na eli dei di sayang sayang karena tuhan bayu tuk bumi nepis piring cahaya masih mali warna
mana cahaya. Aturan kadeh cucu bayar lagu nyali dadangin nang nini aki cahaya masih nangling eyang cinta yang luhur palung surat putra pucung turun mandi cahaya hilang gumilang putri tujuh turun mandi. Warna biru hatra bisa koneng na lir emas inten. Lagu ia keresa lira diserati tengah wang suksa ngajan hang tusai pani anu bager regepin kanya hati hoyong disarangan kumama ija api tus terang namina mamah ija diserangan goyang ni manu bagu ma nyanggakan lagu-laguna nyanggakan ma lagu-laguna tos terang namina paning anu bager te acan terang jalmina di sayang-sayang paning di sayang-sayang paning anu bager mana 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 deui. Kukul sadar
tumuji syukur kanu agung pangeran pangeran sihan baja. Goyat anu bageur anu simpati bos amang gebang acara disayang sayang bos amang gebang acara abdi tos terang namin bos amang anu mana bos amang teacang terang Haji Ahmad Sumber Jaya di sarangan kupas. Bos Amang deui. Deui. Bos Amang anu mana? Aturan imut kesel palute lelir pantes imut au hehehe lapi ente nerata warapas di medan perang seturan nanging nugali sadar waduh kamera ah sarata manah nak sabar Kak Agus tuh gaduh kamera pasrah aturan Agus purela Agus video syuting satia Agus nak kegedean video syuting cari dina bang baru antalah huru nyawa anu ngalangkung waratos ngahurung balu imut kesah panutan ngalcus malbulan lami hati nyerata di medan perang nanging nugeli sadar sarata manah nak sabar pasrah ikhlas turela Agus jujur manah satia calik dina bang baru ente ngahurung baru nyawa anu ngalangku ente ngahurung baru aturan Agus nu kaduh kamera hai mut kesah panutan Agus nu kaduh video syuting Lami
di sarangan aku migau nyawa anu ngalaku ante ngahurung bali imut kesah panutan waktu di medan perang kami ante nyeratan waktu di medan perang nanging nu gelis sadar waktu nu gelis sadar pasrah ikhlas tu rela papah nak jangmu kapayul halak sakedah serangan ku mah ati pasir buah anu bageun saha nu ngalangkung mah ati pasir buah eta angkat nganggo payung mah ati pasir buah enggal ka payuneun mah kasih hoyong di serangan ku mah ocah pasir buah anu bage mama tasi disayang sayang mama indah pasir buah dai kapayung dai mama indah disayang sayang mama tasi pasir buah anu bage bayar lagu lintas kelari kosani kudu eli cing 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 kapayun gitu teh mat cikam cidunya kurang ngumpara Allah kamu
kok langgeng selawasna. Hayang karembok jong-jong leting teh madu cikang pek. Api langit hoyong disodir cenage teh madu cikang pek becu. Lamina samiku api kesepian. Wah ya kesepian moal kesepian teh madu cikampek. Nu ngarencangan teh madu cikampek. Teh madu cikampek lintas ku sambi kelari. Jubulang huling ngan sorangan. Tiris daya. Allah. Bunga gepan edes bara-bara bunga gepan. Allah hey sakapun ate sakapun haji kapek didas ko sabi anu saya anu royang bapak jangan ate madu ate madu Sili anu sayang silih rangku Haji Kampek anu royal ateh madu ateh madu kita kosabi tunggula ateh madu jadi pilu anu sayang pangharep anu royal ateh madu nah ayo kita kosabi anu ngalama anu sayang bapak jangan bapak jangan bapak anu royal ateh madu ke ayah anu sayang kapayunan jangan anu bagir anu bana tulang disorangan disorang Pak Haji Luri istaya Pak Haji Jaja bunga Haji Jajak Belanakan Pak Haji Jajak Belanakan di sarangan jong-jong Pak Haji Luri di haturan Pak Haji Jajak Belanakan anu sayang Pak Haji Jajak Belanakan di dunia kapayona urang umbara Haji Kampek anu bager. Teh madu Cikampek lintas ko sami. Nukare. Teh madu hoyong diserlan ke Pak Haji Jajak Belanakan. Pulang kulingan sora. Tiris daya. Nungeke. Boro-boro nunggu sapa Pak Haji Jajak Belanakan Papayona Pak Haji Jajak Belanakan salira anu sayang Pak Haji Jajak Belanakan di hadapan Papayona Belanakan anu mah di sana Pak Haji Luri Rukorari madu ke payung Pak Haji Luri tong isin-isin di sarana Pak Haji Ngo pun sepuh pribados di aturan kikinciran kikinciran Pak Amir anu mana si horeng cerang Pak Haji Ado Cilowo kikinciran Pak Haji Ado kikinciran Pak Haji Ado si horeng Pak Haji Ado anu royal Pak Haji Ado Cilowo di sarangan Pak Haji Jajak Belanakan mamah titik pikiran di luar gunung
Siting anu simpati Kapayun heula. Hoyong diserengan ku Mamah Regina disayang-sayang Mamah Titin bikin cirang Mamah Titin anu matang bikin cirang si horeng cerang melaw hoyong diserengan ku Mamah Regina diserangan ku Mamah Regina anu bagus haririn Mamah Titin deui Mamah Titin urang mah hibur heula bageur kapayona Mamah Titin anu sayang anu sayang disayang sayang Mamah Titin anu mana anu sayang kapayona Mamah Titin Mamah Titin nu mawa nyandi halang landong kabunga landong rasa nusungkawa landong rasa nusungkawa Cibitu. Oh. Arek nyawer. Wah, taksinya. Dipicet deui. Yakin pasti Allah kudu yakin pasti no. Tina kamurahan Gusti Allah urang nu nyebut hayang tinggal daek migawe pasti dikabul maksudna mangarsa seni dianggo hiburan Pak Haji Abdullah kata tuduluran aturan pengersa Pak Haji Abdullah gawi simak kau di mana gawi simak di panglipur Pak Haji Abdullah gana kalabu hoyong di sarangan gua amir ano bingung Allah pengersa Pak Haji Abdullah aturan Goyong gandrung tapi rangrung sila jadi hariri yang damadi goyong gandrung tapi rangrung
jadi mah heriring heriring damadi. Pak Haji Abdullah anu mana? Bangga urang. Pak Haji Abdullah mangga urang sasarengan. Aya bola tabayona. Pak Haji Abdullah pajang kemah, pajang kena seni kagung. Seni dia kehiburan, nyarakat keduduluran, lamiran bagus. Aturan lamir kemayon. Seni wa Amir hoyong riskar aku aja pri kumawa senang kiring binga sebul hayat aja pri senang kudu mempangat wa Amir anu mana anu bagus sayang dari pagar adi wa Amir aja pri anu mana isyat aroboma aturan ganingana ajepri anu bagus anu sayang awamir payon anu atuh lain-lain awamir diatur lain-lain dewek-dewek awi ajepri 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 hoyang diserang aku aobay aobay wa Amir ajepri disayang saya wa Amir ajepri kelepat ceridang besar anu mana aobay anu mana ajepri anu bagur anu sayang awa aobay disarang wa Amir anu mana Bandung Jaya anu sayang kiri bika cebol aja apa obat duduri masih cari inci masih ngeli aturan ke wa Amir ajepri aobay masih ngeli barang putih hehehe lalala ulah kajang jenat aobay selire kota si ngeli lawang tanah cacang oem di candak mah maranca raja kalu mongotong cacat sosok mohon daerah
saya. Aja-aja anu mana? Mana-mana mana sayang? Abai anu saya. Anu bater. Aja pria abai aja-aja. Lompang bater na. Kau abai papayona. Diri masih mencari cing, oh, baik. Masih keliling ibu titip barang peti. Bolakah jok-jokan doi selera ku masih keliling. Aobai ajepri numpang pager mah ibu titin anu sayang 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 deui hatrat ibu regina anu mana hatura hatura abi teh soto Nadatu anu mana ele ibu regina ada baju kang aja-aja anu sayang ayo apa na Yogi sesauran bapa tayur mun salah silih ngapura aturan bapa tayur bapa tayur mama yuyu rurung tuyam disaran mama angkur bayur anu sayang ulah kitu anu mana bato bayur sasaura bato bayur bapa bayur mamangkur supados mulus rahayu alah mamangkur haturan kau
Haturan mama ukur Taisi jadi pangalimu Hai Kana kalbu anu bingung Goyong gandrung Kapirang arung Mama yuyu bayur Serangan mama ukur Anu mana Anu mana mama ukur bayur Serangan mama jujur Mama yuyu bayur Sarung tuh ya ma Sarung tuh dibagi opat Mama ukur bayur Aturan mama jujur disana Ulah cipu Sesaurang Mama ukur mama jujur bayur Kesesama kedelepang Ah Mama jujur sarang mama ukur bayur Kapayur Kawung Mama cucu mama ukur rintu ya sarung itu ya sarung itu dibagi dua aturan mama ukur ulah kita mama ukur sesauran salah silihamu mama jujur bayur mama ukur sarangan mama jujur alah hoyong dibayar seni dia mah Sepeti aku hiburan mama kur Mama ngkur diserang mama juju di bayur Warisan Garuh-guruhu urang Kita Ulah kitu Salah jenang Sesaura Supada semua Buah kau burung matu ya Ini Sarung tu emang Sarung tu emang Sarung tu dibagi tilu Olah gitu Sasaura Bagi amat Sepada Kuliana arwah gabus maca Jomanena Tau kuliana arwah gabus maca Hoyong panggi jeman jeman Hoyong gerak Sasara Uyunan Pau pelana rawa gabus maja Dei Lobong tepak Jangan jenis Hirup Kaduk Seuyunan Allah pun sepuh Pau pelana rawa gabus maja Karawang Kembali naan Kipisa Merana pergi Nah pikiran Yang mengujud Tanpa tanpa seorang Hoyong gerak Sasar emak Hirup kudu Hirup kudu seuyut Merenang mugi Na pikiran
haturan kapayun deh. Pau Puliana rawa gabus majak rawa kamalianan dipisana tenempau. Mora mugi na pikiran dan wujud tanapa sarang hoyong gerak sasarengan hirup kudu seuyuna. Karena mogi na pikiran maran mogi na pikiran nakaka pemalinaan dipisama temembongan. Karena mugi na pikiran tembong wujud tanah patah pasorang hoyong gerak sasarengan hirup kudu sauyuna. Tak mau wujud, nalamun.